sekaligus tuh gara-gara orang-orangnya beda. Nah, bisa sekaligus tuh kaum Nabi Lut, kaum Sodom, lalaki beri lalaki kalau pedang, kalau wajah bercakap, Nabi Nuh secara bertahap beberapa kali peringatan. Firaun beberapa kali peringatan. Idzahabila Firauna innahu tagha faqula laka illan tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatasha farahul ayatan ukhra fa'adzaba wa asa thumma adbara yas'a wa astaqbala wa qala ana rabbukumul a'la. Si Firaun terus ngaku pangeran kakak di dalam rumah. Maka untuk orang-orang yang mendustakan ayat Allah, melemahkan ayat Allah dan juga menafikan akan siksaan Allah disebutnya azabul alim. Sok baca logat sama. Bismillahirrahmanirrahim. Ada gak sahabat dan anak-anak Rasul? Kaum sahabat kaum sahabat wa fi qiraati sareng dina dibacaan. Nabi Sulaiman orang terkaya di dunia datang ke Indonesia. Jeung dina perkara yang di orang-orang hadapan menyebutnya Solomon Boaz. Bulan Nabi Sulaiman tercatat dalam sejarah umat manusia sebagai orang terkaya di dunia. Nabi terkaya di dunia dengan mukjizatnya. Beliau menaklukkan kaum jin, mampu berkomunikasi dengan dimensi yang berbeda, bisa berkomunikasi ke sama tadi. Bahkan cerita yang terkenal adalah ketika bala tentara Nabi Sulaiman Kerturi akan berkunjung ke satu daerah dengan tentara berkudanya. Dihadap ayah rombongan sireum diskusi kerapat ke kampanye ke pemilu. Eta cer sireum, buru arasuk kana liang naon. Awewe ka itu kana kena boga liang sombong. Awewe mah dasar sarombong aslina. Mana boga majikan ke sombong deh. Oh ngarang budak orang mah gusti. Nah kan bapana Agus kuring putih jadi gusti. Oh aing bisa gitu. Mana yang macana bisa gitu. Cek babaturan ambung urang mah dingaranan budak teh cenah mau sombong jiga mana yang ngaran kok. Nah heula ngaran curang cenah. Kokong ai salaki Abbas. Ini budak-budak dingaranan baskom kekanan. Kembali lagi bahwa kasih siril ngobrol di kejauhan. Arasup karena imah. Wah karena liang baik. Karena imah. Kayak naon tutup tinggal di jenayah rombongan Sulaiman ngalewat bisi maneh kan dijak ke si pieu bisi kalayak ieu arasup karena imah. Aku bingung ke Nabi Sulaiman. Apa kata Nabi Sulaiman? Prajurit stop. Kau mencuri hati. Stop ayah naon
Apalagi kenala sirun cina rasul kadinya lantaran ketinggalan sirun naloba Nabi Sulaiman udah kita putar jalan kita jangan lewat sana. Kenapa? Sebab ada iring-iringan semut sedang pembagian sembako. Karunya ayah sirun ini bangun 4 persen. Balik itulah itu Nabi Sulaiman. Bahkan yang paling luar biasa adalah Nabi Sulaiman mampu membuat istana kaca. Istana kaca. Anggeknya di yang kaca. Jadi dugika saat ratunan satu tercantik tiga santri yang muda. Ya mudah-mudahan cara dia Ratu Bilqis. Ratu Bilqis asup ka istana Nabi Sulaiman nyingsakeun androkna. Sebab apa? Bayangkan konten zaman dulu di zaman Nabi Sulaiman sudah ada rumah yang ketika masuk ke rumah di dalam itu ada kolam tapi bisa dilempangkan terus pakai kaca. Disingsakeun Ratu Bilqis disangka cai boleh tambah tri nak itu lagi. Ini bagaimana di kelas saya kaca tadi karena sepatu gimana? Diselapkan sepatu dikit karena rok awal deh. Gimana? Bahwa lain mau setara. Kamu senang katanya kan mau setara kan? Gimana panggulingan generasi old? Ya sudah kaca lensen dulu nih saya kira diselapkan karena tali sepatu di hari warrior selapkan. Masukin karena kalau meja apa? Oh, nah itu dicandu itu. Mama kalau mulai ada yang ayah lagi sempurna di tuan. Disampaikan. Kapan dulunya hidup zaman bahulah. Karena besok dari bahulah mana parah. Obat orang dicarakan sempurna biji kencang biji 40 jaga pun. Zaman ayah nak kejadian dia biru sampai jeng lemah dia. Lemah anak rumah pertama ditijak itu dia tahan lama kuat. No ayah nama naik kan. Pengen putus. Nah itu salah satu kelebihan Nabi Sulaiman. Maka Allah abadikan kaum Nabi Sulaiman dalam surah Saba. Ada yang namanya surah Saba. Di ayat 5 walladzina sa'u fi ayatina walladzina didinya yang lam sam karena jaqaidah illallah bi arba'in ma asratin ayat waram ju'arba'in azab yang akan terjadi secara terus menerus. Dari mana asal mulanya azab tersebut? Yang pertama itu adalah munculnya loharul fasadi fil bahri wal bahri bima kasabat aydin nas. Munculnya kemaksiatan di bumi yang dilakukan oleh umat manusia. Enak semula diadakan mah cekaung orang-orang yang fobia akan Islam. Ketika seorang guru, seorang ulama, seorang kiai mengatakan, "Hei pemimpin negeri, ketahuilah kenapa negeri kita ini banyak bencana. Itu karena banyak
jamaah di Islam tahun hubunganana maksiat jeung siksaan. Nah, hajar geningan si itu ke tukang sholat datang banjir maka leog. Tuh si itu ke cenah anggar cenah tukang ibadah datang gembang maka penggerak mati lalap. Hei santri, mana dicocok engang? Dicocok. Hiji nu nyocok ente. Kapangi sayang engang kira-kira dihancurkan di teangan si eta nu nyocok wae teangan ngaran engangna saha? Oh si usum ngaran usum engang. Di teangan si kira-kira engang nu nyocok urang atau kagok jeung sayang-sayang dihancurkan. Dihancurkan tah jeung sayang-sayangnya apalagi lagi sayang-sayangnya. Mang Rizky ditinggal pas lagi sayang-sayang. Jadi sekalo nu maksiat di lembur maneh teh kan saurang. Ngan manya ayeuna nu ngalelep gempa kan imae tah hungkul. Kagok sacimuncang teh dianjurkeun. Sacimuncang ayeuna karusul musuk judi tah. Bisa apa pemaneh nu sok musuk bari judi. Hati-hati cimuncang. Kumaha cara nembongkeunana lamun bapak urang tukang musuk ka hiji leungeunna hideung sabelah. Poe. Kadua mun ente sasalaman leungeunna bau cacing. Bau cacing. Bau cacing, bau pelet. Tukang musuk. Ada cara bapak pemusuk bae. Bapak jangan mancing-mancing keributan, biarkan aku saja memancing cinta untuk masa depan. Jadi musuh ngobrol ini. Jadi cek Allah di lembur ente saurang memaksiat lamun bertobat mandi arang kepoe maka ku kami sanegara ente dihancurkeun. Sekarang daerah Mamuju. Tahun lalu daerah Palu ini baru terjadi di bumi atau di dunia, baru terjadi lagi yang namanya bumi menelan bangunan-bangunan yang ada di atas tanah. Kan Palu gitu, sehat kamu nyerot. Di Cigintung masih make tahap di Cigintung kedua kan. Mendina kategori dia mah bertahap. Poe ayeuna retak saleuti. Isukna ningali deui babarengan jeung babaturan urang kirtak ada teh. Di mata retak bahkan cenah cek urang Cigintung manehna keur ngaropi sisi jalan. Jojo jalan main bertahap. Tapi yang di Palu kejadian buat gempa timbulan di antara bahkan kebul keluar tanah jika nahakan zaman aya di luhur jalan paling kabeh kana hareutan. Naudzubillah. Kemarin terbaru di Bogor longsor dan sering kejadian ada masjid walaupun masjid tua masjid direngkaskeun Abu Bakar. Tapi ketika terjadi gempa, eta masjid berdiri kokoh. Tsunami di Aceh 2006 dan 2004 180.000 orang meninggal di Aceh. Gempa mulai dari Pangandaran, tsunami nepi ka Ciamis. Saking jauhna. Beak orang Aceh. Apa tempat untuk berlindung manusia? Mereka pergi naik ke Masjid Baitur Rahman. Masjid itu di tengah-tengah pusaran tsunami hancur-hancur aja. Di Banten ketika terjadi jebolna tanggul bendungan jebol ngagubrak kabeh kahanap dihandapna kampung beak kabeh sekeliling kampung. Masjid dihandapkeun tanggul eta dihandapkeun bendungan eta nangtung bahkan di jerona ya bapak-bapak pas keluar beak subuh kan kejadiannya subuh manehna asup ke masjid sholat meureun sorangan bae pas keluar ngan sendal geus pas ningali imam ge bahaya. Di Garut terakhir di Garut ketika sungai tahu di mana wahana warungan susukan salokan
Itu sungai meluap, jadi banjir sungai. Di sana ada pesantren. Itu anu tahu jelas pesantren di sana itu kobong lagi terbuat dari bambu. Tumegah jika dia temewah tu dicor jika di muru luda. Tina kai, tina awi dianyamkeun. Jika zaman baheula mah luda kayak gitu. Mau kobong majelis kan kobong awewe tina kai koneng di kabukan gitu di jeung hamparan mata mau dipijak kating carpet. Puting-puting ke rumah bau lumayan lapangan kain melo injuk non bubuk pasti betot ngakuak matak supaya pasti betot terjadi di leong bola tadi Garut selamat mak. Nah itu luar biasa sampai sekarang pesantrennya berdiri. Allah lindungi. Ketika di Anyer anu vokalis Seventeen Palit ya tahu? Tsunami itu yang katanya menurut sebagian Badan Meteorologi dan Geofisika itu gara-gara ada anak Krakatau longsor jadi tsunami kecil tapi ternyata efeknya luar biasa. Anu satu jika Ajimi wafat itu nuker konser itu pamjolaya tsunami luar biasa. Di dekat konser meureun aya di ka Sukamantri di dinya teh aya penginapan eta teh kedujieun pelatihan tahfidz. Luar biasa santri itu satu asrama tidak ada satu orang pun yang meninggal. Cai itu naik acan. Subhanallah. Kenapa itu janji Allah? Jadi cek Allah lamun mana terpercaya karena azab kami tah tingali ke geus datang azab ka Gusti hampura abdi teu percaya karena azab anjeun mun geus nepi ka maut di akhirat ya Allah tolong minta saya kembalikan ke bumi hanya untuk mengucapkan 2 kalimat syahadat. Cek Allah sorry guys semua bisa hendaknya menyesal ya. Dan itu luar biasa santri. Jadi mudah-mudahan orang di lingkungan Allah tina siksaan tina azab seandainya Gunung Cermai itu geus aktif tapi kemarin di miskol Tuhan supaya geus aktif itu Gunung Cermai tapi can-can aktif tadi di WA kenapa Mas? Masih aman, Cikijing masih aman, Cikijing Majalengka masih aman. Oh Cikijing dan santri bahulah di Cigintung buat kaheboh bumi bergerak anu langsung tadi itu ningali wah imah teh nyorodot 3 kolor merosot. Ayeuna terjadi di Cipaku ka Bali Panawangan sama. Sekarang di Indonesia banyak tanah bergerak. Mungkin tanah itu sudah bosan karena di atasnya orang-orang selalu berbuat maksiat. Bahkan cek Allah na diskusi, "Hei Jibril, datang ke itu lembur, sok hancurkeun ku anjeun eta lembur." Jibril geus membawa bediung aing cacagan ke orang Cimuncang hiji. Misalnya datang ke Cimuncang tapi dibuyut gendeng dikeker. Pas erek dihancurkeun eta ku Jibril dilunggueun gendeng rek direogkeun ka handap. Kadenge aya hati-hati. Di masjid jika zaman baheula keur istighfar sia atuh sorangan make mikna teh nu geus eueuh geus dibuntel ku karetean geus bendulan jika nang nyunatan geus digembrong kula leureun sinus sabaraha taun mendang iki corona teh tidinya sumberna jika nang corona Asyaki ker istighosa ker istighfar Jibril nyuruh cuci panon aya cai panonan teh balik di ya Allah kana Jibril laporan ya di Cimuncang masih kena aya istighfar cek Allah tong jadi dihancurkeun Jibril kana parah wah Jibril beda sama parah di papai kerancanan tapi kapal montok kali Cigintung na di teh. Oh di Cigintung aya kana santri nu daek istighfar kan di ujung aman sudah pasti dilewat. Di Cigintung alhamdulillah. Ya Allah di Cigintung para wakil pesantren keun eta mah aman.
pindahkeun ayeuna ka mana lah anu deukeut we cenah ka Sindang Raya. Balik deui ka Sindang Raya ditempo santri nama keluaran berbudak. Nah, ke mabok we sisi jalan balik berang gembreng. Ku tanya di teang ka masjid geus kosong aya oge jamaah kumpul di masjid keur ngecas HP goblok. Main PUBG. Ditayang di madrasah geus kosong ningali ibu-ibuna geus make tiung rokok ini nyari sapi tempo di hareupeun mana keur tiktokan kan. Ibu-ibu aya nama TikTok ngeriweuh anakna jadi ke TikTok cek Allah aya keneh teu istighfar di dinyan di Sindang. Ya Allah. Anu maca shalawat aya keneh eta pandaula loba santri ti Nurul Huda kamarana. Ya Allah aya nu geus gawe cenah di pabrik bir. Kalau hancurkeun we. PH tadi hancur. Nah geuning ieu santri cek saha. Ya santri teh geus gawe di pabrik bir aya mah saleureui santri. Aya jalma datang ka kiai. Cek eta jalma laporan. Kiai, lembur urang tahun ayeuna geus mulai aya nu sok mabok. Panggil urang, datang panggil Lurah Yusuf di Cikareong datang. Datang lurah, panggil kepala desa, panggil Marium ajengan lurah kepala desa. Laporan ke santri Pak Kiai, Pak Lurah, Pak Kades. Ini di daerah kita sudah ada yang mulai suka mabok. Berapa orang? 1 orang. Cek kepala desa, lah kena naon seorang mantep. Nya kiainya, keun we cek kiai. Lah geus teu moal ngaganggu ulah meureun hiji diantar. Disupna laporan deui santri. Kang, nu mabok teh geus latihan tiluan. Di mana? Esok di Lalung. Oh nyakeun wae teh naon di Lalung. Keun we lah. Asa ulah ngaganggu batur. Isukna datang deui beberapa bulan kemudian datang deui. Kang, ayeuna mah geus aya warung nu sok ngajualan minuman keras. Cek kiaina kumaha? Di mana dagangan jauh Puputat. Jarang tadinya nage teh katempo. Oh nyangge satu asa ngaganggu warung lain, tapi masyarakat tara kadarinya tara kadinya mah tara kanyahoan. Geus jadi warung. 3 bulan kemudian datang deui. Kang, ayeuna mah warung teh geus teu aya. Alhamdulillah. Lain alhamdulillah Kang, pindah jadi pabrik ayeuna. Ya Allah, jadi pabrik eta cek kiai. Wah, ieu bahaya. Bahaya ieu. Geus mulai pabrik bir di lembur urang. Kumpulkan masyarakat kana menghancurkan di pabrik. Cek si santri kiai ek ngumpulkeun masyarakat kumaha kabeh masyarakat lagi geus gawe di pabrik. Geus hese diajak lagi geus kabare duit ke gaji dirinya hese ditang hancurkeun lagi. Lamun rek hancurkeun pabrik eta kudu perang jeung masyarakat. Cek ajengan nyari kitu mah urang ini wae kitu. Kakara geus mulai tercemar daerah kita dengan maksiat, urang kakara gerak IT kamari keur bintik-bintikan ka mana wae. Tuh ya. Jadi kadang urang sering menafikan ancaman kecil, padahal itulah yang akan menjadi ancaman besar di kemudian hari. Santri sok masih kene Pak Gelut atau Pak Puket jeung zaman tukang ngomongkeun urang. Aya besok berubetan dia ngomongkeun batur aya. Ieu santri kade. Sok aya batur ngomongkeun urang di tukangan aya. Lobanya. Ngaran lagi ngomongkeun di tukangan. Ente sing yakin jalma nu tukang ngobrolkeun di tukangan moal pernah aya di hareupeun. Hah? Benar? Artinya apa? Dia akan selalu berada di belakang kita. Naon kurang peduli dengekeun. Kenapa? Karena orang yang membicarakan kita dari belakang punya iri, punya dengki, dia itu adalah orang yang tidak bisa mengejar kita di depan. Maka pasti ngomongkeun di tukang. Dan catat bahwa orang yang iri dengki itu tidak pernah akan Allah sukseskan. Ya. Ngomong ke satrian, si santri ngaku goreng santri kenwe santri. Mereka berbicara di belakang, tidak akan pernah mereka ada di depan kita. Muhammad tak maju lebih kurang. Artinya apa?
yakin orang dengki, orang iri itu Allah lah yang akan membalas kejelekan mereka. Yang kedua, kategori azabun alim itu adalah siksaan yang bertahap. Bertahapnya maka hiji siksaan anu memang dikeluarkan oleh Allah secara bertahap. Nu kadua turun temurun. Tekena di bapana kena ka anakna, tekena di anakna kena ka incuna geus incu, buyut geus buyut, bau geus bau, janggawareng janggawareng, siur siur, dak dak, buyur nambah. Nah ini yang paling bahaya ini adalah dosa maksiat kita, Allah timpakan siksaannya kepada turunan kita. Maka ya doa, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina, ya Allah, cintailah keluarga kami, rahmatilah keluarga kami, cintailah keturunan kami, jadikanlah mereka ulamul amilin, qurrata a'yun, yang memberikan keindahan dalam setiap pandangan, pandangan akidah, pandangan ilmu, pandangan iman, pandangan akhlak. Paulo paling turun ke anak incu, nah, jadi ada yang merasa tenang ketika bapak tukang maksiat, wah bapak nabung harta, tapi tukang judi. Awas, anak nama bisa meluikin kesuksesan bapak. Silakan di anak-anak, buah anak-anak tebarisa usaha. Boh geringa kok eta anak-anak nu kaji congen, nu kadua kekeongan cager-cager. Nu katilu bisu pas dina bola bisa. Nu kaopat pas disunatan, loba teuing dipotongna. Hah? Semoga keturunan bahaya. Mun awewe teh mah kitu sarwana. Aya nu susuna beda susuna. Panona bolotot saburan, curinan songe. Kekeong bauan segala padahal belum beak anak itu. Ente tinggal berapa orang di daerah kita nu indung bapakna bunghar, anakna teu kabagian, nu aya warisan jualan beak jeung majid-majidna dijual. Bahaya. Panjalu banyak kejadian, di daerah kurang banyak kejadian. Artinya azabul alim itu bertahap, siksaan bertahap, kelanjutan regenerasi azabnya bertahap, turun ke anak incu. Naudzubillah ini dokat terakhir apa? Itu bisa dihindari. Nah ini poin pentingnya, azab itu nggak bisa dihindari. Aya ujian, aya siksaan. Betulnya kamari santri ke ujian semester, anu di ranking hiji, ranking 2, mungkin ujian kenaikan kelas, aya nu naik, aya nu mendok. Namun lolos kena ujian pasti naik kelas, itu ngaranna ujian. Mun ente ku Allah diuji salamat, ujian santri nu kahiji mah datang ka pasantren teh naon lain naon tebetah, padahal ente keur aya dina sulasi mujarrad bab kahiji nasorok naon cenah ditulungan ku Allah, disalamatkan karena perahu bahtera ilmu. Cek Allah, mana Yusuf di Korea mah cenah geus riweuh zaman dioperasi plastik kabeh. Kabeh babaturan mana geus asup boyband. Geus maneh-maneh di Korea cenah gara mondok ka ditu salamatkeun lembur ente, salamatkeun keluarga. Diindikeun ku Allah di Korea. Datang pasantren ka hujung ribu. Eta teh ditulungan ku Allah ngaranna nasor mujarab kosong keneh tina naon kakaraya nasor. Geus nasor kakara tebetah di pasantren teh ngaji asal ieu. Maca aku idul iman ge ari aku iman batur manarlam mah hese bulu teh biasa budak maca jeruniah kapaliut. Maca Quran komodia asa ngejarbian ya budak anyar. Biasa tina HP kana Quran mah luar biasa. Kadituna kakara geus lolos tina bab kadua doroba
ditenggelan orang ke ditenggelan ku aturan, kabur dibotakan, nyolong dicolong deui, merkosa. Cek aturan teh ya Allah aturan teh biasa nenggelan kana orang subuh geus kudu ka masjid. Isuk-isuk kakara ge balik sakola nunda kantong mang bos azan. Dan ente nanti bakal kangen geus di imah bakal kangen suara mang bos yang belum aku mulai. Kasadaya santri waktu istirahat. Itu sabulu. Ente yakin bakal kangen di imah. Jadi ente kersare aya wasit ternyata tiga jadi dari imam langsung ke masjid saking koneksi bagus. Nah ini asa ditenggelan orang kakara diuk dahar kakara sabaraha huwa ngalieu geus beakeun ku babaturan ya kakara kamari jadian ngalieu geus dicokok ku babaturan geus kali-kali zona datang undangan dikawin ku babaturan sakodo ngeboek sia. Tapi ingatlah geus lewat dua fase eta nasoro loba Allah bakal patah dibuka ke. Oh Gusti nya jadi abdi teh ditulungan ku Allah di pesantren kamari nabi tenggelan sampai bujur ku asilah ke sakola dikebukan awewe ini geblok cenah dikaya lewat yang dikebuk ibu abi geblok indir nyari ya Allah segala aturan kami mah betah mau hafal temenan ayeuna mah geuning terbuka ilmu terbuka babaturan beki loba dahar beki nikmat awak gendutan ai kudu mah stabil lah kontinuitas kudu itu bertahan geus pidinya ya Allah nuhun geus mukakeun pintu hidayah ka abdi taekeun pintu Allah kana bab kaopat alima. Oh kieu dunia teh ngarti ayeuna mah. Jadi ada yang ketika ngarti dunia apa tahu. Nasoro loba patah alima. Ilmuna geus aya, alima berilmu geus dibukakeun pintu hidayahna taufikna geus datang kakara berilmu cek Allah. Takut maneh izin zaman berilmu. Catat orang yang berilmu itu pasti hasuna. Anjeunna bakal halus akhlakna mulia hirupna dibalik halusan ku Allah teh bisa ngabedakeun zaman make akal jeung zaman make dengkul karena di kamari ningali video eta lucu seserian sorangan keuting-keuting jam 11 seserian sorangan lucu dan zaman make akal kan gitu ya zaman naik kana mobil diketrok tok Pak saya jasa membersihkan kaca. Oh silakan Pak. Berapa? 5.000 dibere kudu tina jero mobil teh supirnya bukan ngebere mah. Ya maaf ya Pak, diceprekeun kumaha teh para di sweeper geuning. Ya silakan Pak udah bersih. Ngerti teh? Nah, siang namun. Padahal eta rame. Urang masih serian engko eta maneh pengen ke sini. Sini ke. Atau ngerti cenah. Oh, kemana minggu hareum kakara seserian. Gitu dong. Iya, zaman make akal tempo. Ente apa sweeper? Naon? Eta mah softtek kadut pikiran mah. Ini naiklan ge softtek bisa terbang ke sana. Sweeper mobil. Mana mau mikir apa badan? Hah? Air yang di sini mikir apa? Dan air kaca. Kanewo sepion siapa mikir nate? Sweeper tanpa di kaca. Jadi ente gawe, saya datang enggak langsung kayak di mobil di jalan 8 kaca gitu nya. Bere 500, bere 500. Ya mah cerdas nawar, pakai dasi biasa. Punten Kang, bali bade dibersihan kacana ka supir teh. Cek supir, "Oh, mangga silakan. Sabar aja sana 5.000." Bere mah.
manehna asup ka jero non cetrek we asup pernah kumaneh. 20 orang karek ngerti. Terus si Bram sangat dia. Hehehe, nama Bram baik. Nah itu jangan pakai akal ya. Mugawe nggak pakai akal. Ini luar biasa. Nah santri ya bahwa janji Allah itu semua bisa ditolak. Kalau datang siksaan tadinya siksaan, maka apa yang harus kita lakukan? Sebaik-baiknya orang itu adalah ketika dia mendapat musibah, maka dia akan ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik ke Allah, oh ini dari Allah. Ya Allah, kenapa tangan ambil duduk kebajuran bersama? Oh ini dari Allah. Mungkin Allah ingin lebih meninggikan derajat saya daripada teman-teman saya. Ya, itu paling luar biasa. Dan tingkat kehebatan orang itu ketika dia sudah berada di tahap sabar. Jadi lain sabar ayat batasnya, tapi batasnya sabar. Nah, ini mudah-mudahan nggak sampai kita. Ya, siksa Allah ini jelas. Azabun alim, siksaan yang sangat pedih, bertahap, jelas alurnya. Maka mudah-mudahan Allah turun ke anak inci orang sadaya. Ente ge ngaji tawasul dan kapal. Ya Allah di ngawas di ladang usaha kalau pertama biaya baca rek ngawas. Allahumma ghfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Mari bayangkeun hidungan teh karena rujuk kesa karena lapan dakina capek balik di sawah kayak ieu mau belut 2 siki balik murah. Aya deui bapak wayah dia kan musuh keneh wae. Bayangkan kalau doa ya Allah ampuni dosa orang tua kami, jadikan aku orang yang bisa membanggakan orang tua kami. Luar biasa. Tahu insya Allah sampai tenang dah, ngapalkan tereh asup. Ini mulai ngapalkan doa kakolot, maca sholawat, kulhu palak binas, ngapalkan. Di orang ngapalkan teh beruduk pada Gusti dipanggil bagian nawaran kekaramat. Tiap ente ngapalkan santri tong langsung maca kitab. Ya. Tinggal iklim kitab sing rapi ente sila. Sing rapi mah kapulung geus boga abdas. Hal cenah abdas tiris make simbut teu naon, tungkul molor. Eta standar. Di santri ge tilu tahap ngapalkeun, tilu karakter. Aya nu karakterna kopea, simbut, tungkul di masjid, udang-udang subuh. Tapi menyangkutkan kita ayat ini kedua wudu disimbut lu maksakan ngapalkan cuman segitu gitu ayat ini anu persiapan betul memakai simbut orang tereh dulu ya. Setan pasti numpak simbut panon buka bahkan harus disiapkan ke ganjal panon ganjal memeh ngapalkan baca doa sholawat tilu kali kulhu palak binas baca doa ke orang tawasul dan sok bedakan hasilnya mengapalkan model itu cuma pada guru celeng wae serobot gaplok wae bedakan hasilnya pasti bakal lebih loba hafalanana kehebatanana kecerdasanana zaman maca doa ala sholawat. Bahkan almarhum Syekh Ali Jaber itu memberikan kesan kepada santri setiap kamu tidur bacalah surah Al-Mulk. Masuk? Batal harga harganya. Urang marek sare ada harga lengi, udang sare nyari putih. Santai biasa teh. Ini luar biasa. Jadi amalan-amalan dia teh lain salah aturan, terang kita menjalankan aturan. Ulaika lahum adzabun min rizqin alim. Ulaika ridul ladzina lahum
tina panggoreng-goreng